tumaros kama cing cing. Aduh, ampun teuing Kakang Semar. Cing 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 cing. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima kenana anu sakitu dedeh ulas asih kakaula teu aya deui, teu aya deui. Pangeran di dunia teh lintang tisalira Kakang Semar punyungan kaula semahkan kaula damak-damakan kaula. Atuh cenah soal kakayaan da pugu kaula teh tileuleutik teh dipepene ku dunya. Mas picis kumarincing inten jumanten hoyong naon paripaosna moal burung laksana. Sumuhun da putri raja mama. Terah menak aya ditikah ku bapa anu sakira regedna dicandak oge di bumi anu sakira yodna uyuhan mah teu aral oge mun kitunya istri teh uyuhan betah dawala kasenangan jeung kabagjaan teh bisa diukur ku dunya wungkul. Tapi kadedeh kanyaah papa maneh anu blok-blokan kamateh luar biasa dawala. Nyaah na teh lahir batin temus di dunya dugi ka akhirat atuh sanajan kaula ulun kumaula. Kasalira da teu aya deui pangeran di dunya lintang tidu jadi salaki. Sarebu hitnya lumatak dewek mumbuka pemajikan ge sieun teu mangisara emak. Iya kitu. Heeh. Cing rayagan yang anu kitu pemajikan. Sawangsulna bapana kumaha dituturkeun kaula teh betah keneh. Ih, emak. Apan jodoh bapak teh anu awal jeung nu akhir? Yah, eta. Oh, syukur. Dume bapak teh pan mawa anak sampeuran satilu-tilu si Cepot si Dawala si Gareng. Hah? Parantos jadi anak kaula lahir batin astra jiga Dawala jeung Dawala Gareng. Sugana mama. Hosok dirungsing unggal poe. Aduh, atuh sawajarna ka indung madak da kadeungeun-deungeun mah geuning teu wanieun. Allah. Oh, nikmatna kabina-bina dirungsing ku anak. Naon sia teh seuri? Nya eta dumeh anak bararaong. Ah. Da abdi ge mah lahir batin dunya akhirat paripaosna nyaah tama teh teu asa ka anak sampeuran malahan dina hate teh leungitkeun nu kitu mah. Leungit. Mate indung abdi, pujaeun abdi, punyungan abdi, semahkeun abdi, damak-damakeun abdi. Syukur. Tong disebat anak sampeuran, mah indung abdi asli abdi, putra emak asli. Syukur. Tah. Saja bana ti kitu. Urang teh sasat dipercaya ku masyarakat di dieu sabudeureunana kampung Tumaritis desa kena gorowong dewek teh sasatna diangkat ku balarea jadi ais pangampih jadi pupuhu lemur kapala desa sumuhun taku kituna sumuhun Pak Kades kumaha. Dulungan urang kapan selenting bawaning angin kolepat bawaning beja juragan Arjuna di daerah Madukara ayeuna teh duka kamana angkatna duka kumaha nasibna teu aya beja nepi ka kiwari tak urang sawajibna warga masyarakat anu kudu milu tanggung jawab kana kasalametanana atuh urang teh kudu we usaha mah kumaha carana tatanya kaitu jeung kadieu pangaulaan juragan Arjuna teu aya ayeuna teh sumuhun ha kitu tah keukeur mah mikiran eta dewek teh katurug-turug si Cepot unggah adat. Sumuhun da pan ditanya ge ku abdi cekeng kunaon aa teh atuh
Aang teh bilih aya kapalai Aang sok blak-blakan ah teu perlu nyaho cenah si leing mah kitu urut mah bebeja ulah cara bebenyi teh da si cepot teh geus gede blak-blakan ulah sumput salinung ulah sumput salinung cing pangneangankeun ka dieu jeung dewek misi pajar teu diprihatikeun kudu jadi kolot kirang perhatian di baluas teh baluas ah tu geuning itu tu jang astajing anak mah ka dieu jang ah ya ulah saur bapak ka dieu cenah sia dicarekan moal ka dieu calikna di dieu yeuh kang ah teuing dibawa si Isar kitu. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syampurasun. Rampes ya. Rampes ya ka dieu anaki. Sono cari mas pas bae. Sibah ka pihatur cerik ya. Hong ditarima. Cuma kapi hancur abdi nya. Aduh, tobat teuing anaking astajingna anak mayang nuhun cu cageur. Dae. Di mana wae? Di mana wae ari maneh mah teh melang lain kuna naon cepot. Perjanjian kamu. Kagagan mah. Tong jeung lainnya rengeh. Bacur sedih aja sih, masukkan milu sedih kai. Itu berkalonnya. Jebeng. Daya-daya, Pak. Sop, bebeja. Mawi, auditnya Bapak. Mawi, Bapak, auditnya pengadungi kaki aja, aja. Kepengaruhan, keimpian, auditnya hati aja. Abdi teh dibang balerkeun ka itu dibang balerkeun ka dieu teh tuluy kabayangkeun we eta we hiji anu kabayangkeun ku abdi teh bapa. Oh aya problem batin. Nya naha naon jang? Ai kawitna mah abdi teh ngimpi mah. Ngimpi naon jang? Ngimpi naon? Ngimpi naon atuh aa teh? Abdi teh upami teh lepat mah dina wengi Jumaah. Ya. Aing ngimpi teh kitu, abdi teh ka di patamanan we, aya taman anu metak endah. Kemang-kemang warna-warni. Aing di eta taman teh kurunyung teh aya istri geulis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu teh rubandang dosana teh dangdosan putri raja. Aing kabeh teh jono we kitu. Aya abdi teh ngalieuk, abdi teh kadeprak we dihuk da isin ninggal rurupianana. Aduh, Bapak. Adrik pasti. Teu acan dikieuna ge abdi teh acan menakan rupi istri anu model kitu. Aing pek teh manehna teh, Pak. Kabeh teh kana tak-tak. Kana baju abdi di bedol kaluhur abdi teh di piwarang nantung. Heeh. Bari jeung abdi teh, abdi teh aduh teu sirikna ngompolan maneh di sini-sina ha deudeuh teuing nya ngeunakeun ngaran abdi teh Wirginingsih saha Wirginingsih cikengneng teh di mana pan ieu cenah nagara kaula tuh itu karaton kaula ieu teh leuh hilap deui nagarana mah abdi teh hiji-hijina putri raja kitu kan tuluy kumaha tuluy jang abdi teh milarian ti kapungkur cenah hayang pamegat anu sapertos kieu teh tipu kieu teh kitu abdi teh ora aya tipu aing tipu naon tipu akang mah tipu ting nah jadi heeh poek atawa tipu ya, beli di babu ke gua ingin dong lah. Terus? Terus? Mau boga salaki, sini abdi telah muntik kangkang.
Sakapeung api sakapeung enggang teh apa tah kitu jadi abdi teh kaeda dan ku impian bapa hayang pangideui meureun abdi teh teu sanggup hirup abdi teh sakapeung ai magrib teh kapan abdi teh sanggup bantun tambang rek ngagantung maneh model abdi meureun tapi eling deui sieun teu laksana ka manehna. Tapi dipikir deui pilaku maka jeung kudu laksana itu mah putri raja abdi mah jelema heureut pakeun pusat bahan yeuh eueuh rangkap teh aya. Tobat teuing asna jingga. Seolah-olah abdi teh piit nginik-nginik pasir jog-jog ngeureuy buah roa ngajul bulan ka diuung. Ya ahli. Kahayang dicungcung langit ya kakak kahonta aku abdi jelma sangsara model abdi hayong ka putri raja tapi dah hate mah hate karena ge hate ya paler geura ge hate teh bisa dipangpalerkeun bapa ka dileuweh dina kongkolak panon eta istri jadi abdi teh pangnanupi ka kieu hayong amitan kana jadi sepuh. Hoyong nyingkah di lemur dek miturkeun inung suku nah teteh make jeung ngimpi abdi teh moal pati-pati ngimpi lamun eueuh kenyataan moal balik mun can panggih abdi teh lukut naon ngarawilu buuk hideung jadi bodas dada antel kana bumi buluan belut jangan oray mun can kapanggih mawa ka wangsul. Aya anu jadi sedih teh da wala emak seuneu nu mangalakeun suluh jeung cai biasana mah dewek tola dek dihapikin emak nyerinya hati ya atuing aduh tobating anaking dawala jadi kaedanan ku impian lancing usap pengejak istighfar jang eta oge unggah hudang syare cikup teh istighfar istighfar agar we teh sageur nah ieu teh bapa impian nah ka impikeun disebut ka impikeun nanti berang teh mikir-mikir hayang kawin yang dan teu pernah panggih jeung cukolot namun ngimpi itu jam 1 nepi ka jam 2 mah eta mah nyaan ngimpi ngeling ka impikeun jadi abdi teh bade mios ti lembur bapa aduh disuhunkeun teh doa nanti bapa sareng ti emak abdi teh mung panuhun we abdi teh janes teh hoyong mantosan kapriyogian emak sareng bapa di ilmu aya tuturkeun inung suku si aing teh sareng gugu maka aing init init abdi mawi abdi dongkap teh kitu bade anu merestu we nuhun kana kanya ah ka si bapa abdi ngurus diurus ku bapa ti kapungkur dugi ka yeuna teh abdi teh tiasa mulang tarima anggur berat nyuhun berat nyuhun berat narima kinana kasyamung ku kanya ah ma abdi dugi ka kieu teh ma nuhun ma muga-muga bapa ma salamina ayeuna penang teungan ku si nu kagungan abdi hapunten tina sanggara rupi kalepatan tina kabedegongan anak tina eta dola dik mi hape ma jeung bapa mi hape da geus karolo ceceuy. Ayo lagi kumaha nasibna teh mikiran dewekeun bae. Sek we hape mah bapa permios. Ayo ini, ini sia. Kabina-bina teuing deuleuk. Disiapkeun gemolan ari sugan teh cari. Gemolan oge geus disiapkeun deuleuh itu. Bener luasna teh ieu. Keun antep deuleuh. Tuman. Lain tuman-tuman. Naon sia teh? Mang menang geus ya sanes mang menang keun turunan teteh pangna kitu ge turunan ti saha sia teh ti bubuyutna da lain anak ucing teteh cepot teh bubuyung bapana kitu ah teu nalipak maneh teu nalipak maneh aya kabudak kitu nya cingeun teung bapa teh atuh
cing sadar nepi kapal bahdinya eta teng maruteng anak meraku kunjungan uyah tara TS ke Singapura. Uyah mah tetep TS na kahanap ti saha turunanana si Cepete turunan Semar punten punten ieu mah ieu da ieu mah nyaritakeun ha turunan dewek. Semua teu sadar bapak, dupi bapak pangkat teh naon. Da dipercaya sote ayeuna jadi kuwus sapak di kampung ieu. Bapak teh jalmi heureut pakeun pun satbahan lieu eueuh ragap teu aya usaha korek-korecok. Lurupaan teu patut jeung batur beungeut bodas awak hideung. Ceuk abdi oge disebut tomat teh eueuh reng-rengan, bapak mah disebut tempur lain. Reng-rengan teu aya. Penciten Toma sayur coba etak ka kolot samohon bongana kolot na bubudakeun bubudakeun kumaha dewek bapa teh ngeun teu kasep teu ari bapa ha rumah sa dewek teh henteu ai bapa nikah ka saha ha ka indung silain putri ti mana ti nagara Sekar Mume putri saha nya putri raja geuning eta turunan ti dinya. Amin-amin ateuing. Tuh tetangga aing ngeprokan ning. Da panuju aruju bener Kang eta. Tong sok kitu, Pak. Baheula bapa geuning basa kapelet ku emak. Duh, meuli tunggu di parucatang dirumpak aya kararas baru kana teu diintip ku abdi. Aya kararas gapruk. Siti Ragen. Saruadina pangimpian. Pan harita barareu teh pangna, pangna bareuh awak nepi ka kitu nepi ka ayeuna teh cageur teh digembrong ka marang. Nya. Belahan monok mah. Kitu teh harita teh jak kitu mah, harita teh. Aya rahasia kabongkar teh kitu. Hari can pangih harita panjeung mah saru. Can penak jeung emak. Cingjang tulungan inung sia teh geus mapageu emben tadi papageun dina impian tina impenan bapak ge kapungkur geuning sami ka anak menta tulung ayeuna anak menta tulung ka kolot kalah diusir kolot naon ngaranana cenah ka anak teh nyaah teh eueuh nu nyakina sihan ka nu gede nya ku gedena ka nu leutik nya ku leutikna ka nu awewe nya ku awewena ka nu pinter nya ku pinterna ka nu bodo nya ku bodona ka nu garing patut nya ku garing patutna. Kalau baungnya aku baungna. Kalau pegeknya aku pegekna. Tuh. Bener Jang, bener Jang, bener. Baik eh. Nya mak. Nah, keketrekan. Mang menangkeun ka anak. Nepi ka ngesek-ngesekeun tuturkeun sia. Tuturkeun sia. Erek da ka dulur. Balik-balik kanan kolot kitu patut. Omo kadeungeun-deungeun ka anak sorangan, mah punten mah abdi moal mangalakeun suluh panginten 7 minggu mah. Dek nuturkeun pun lanceuk. Tuturkeun jang bisi kumaha onamkeun bae mah dek di dieu, dek mandiri, dek nitah tatangga we kala suluh mah jang. Sumuhun. Kolot kitu teuing aing mah. Dek dituturkeun aing mah. Naonan ye teh kalau teh nepi ka kitu ampun. Ampun teuing sugan teh nya anya ah kana jadi anak teh abina-bina teh bari jeung anyeun teh. Budak dibawa geus galendek ku kaula ai kaula nepi ka lahir batin nu nya heratnya ku anak ai bapana sorangan kitu patut Gusti ampun. Ampun. Kitu jeung teh. Da naon ieu teh? Manglawankeun lain manglawankeun atuh da kanyaah kadeudeuh kaulas ka asih kana jadi anak ka si Astajingga ka si Dawala teh geus napel geus aya dina hate geus ngahijian geus masket atuh geus masket arek ayeuna nguping kasauran model kitu asa teu payus munguh disepuh teu wajar aya di bapa kasauran model kitu teu beda we kacang ningang kajang. Kabina-bina teuing ayeuna kaula teh bade deudeuheus ka Kangjeng Rama ka nagara Sekar Bumi
dek nyuhunkeun harta banda mas picis kumarincing inten jumanten kangge pun anak kangge si asajingga kangge si dawala bilih eta pipa majikanna teh barang penta emas palai-palai sabaraton laras ieu mah sanes banyol bari dipasihkeun ku kaula bari dipaksa kaula teh putri raja na asa kabina-bina teuing teh anak nepi ka kitu aya kahayang nepi ka teu bisa nulungan indung naon ngaranna ma kumaha nuhun ulah ceuk beja siti ragen nyaah ka anak sampeuran teh bisi ieu teh mangrupa kedok tapi gening ieu meureun anu disebut mulus banglus gembleng tur salamet teh hiji istri anu sajati sarajan ka anak sampeuran nepi ka tega rek ningalkeun kula salaku bapakna dek melaan si Astra jingga bari jeung eta teh anak sampeuran ngandung hartinya ka anakna bogoh ka bapakna moal dua matak bapak moal nyerahkeun emak sabab naon moal aya deui cara emak hate tibatan miceun memenihna mah eta mah kejeung dek bare harta kakayaan mas bisi kumaricing inten jumanten rek tontonan heunuhun eta teh tina kajaah bijina emak cing inget bisi teu apa sawarga teh nu dewek cing inget ieu sawarga teh diukurkeun jeung dunya eta dunya ieu bumi leras dalap ribuan kali lipat gede lagi bari jeung mama sanagara aya keneh di bumi dek ngadugeulis jeung bapak yuk hayang naon cicih potong boro make jeung hayang ka manusa nu aya di dunya hayang ka widadari dibedol paing hiji saton mah teh dek mawa emas teh ngetik teh kuku teh bener teh dulu nyakin nasihan nah udah tupang raduki ka diusir engkeun cenah mandiri di mana mana jelema perih mangke na ka itu na perah menang perah cenah maca akal antep cenah katemong jati dirina cenah temong kamandirianana ulah diwawoin gede ngeus dewasa eukeurkeun si cepot teh gede ngeus dewasa eukeurkeun antep cenah mikir di mana-mana manusia geus ngahontal hese capek susah payah pait getir lara barangsak kaituna kumaha kan antep cenah mandiri aduh ampun teuing urang lalajoanan urang lalajoanan keun cenah nepi ka pebah mana kitu mah ampun teuing Kakang Semar jadi si cepot teh bakal selamat dihina ku pimitawaeunana nepi ka ditampi ku awewena aing turun asik asik nuhun atuh si cepot bakal laksana tobat teuing hayang geura nempo pimpinan tuheun ampun ieu kongkorong itu gaduh kongkorong anu 100 gram bari dipasihkeun ka pimpinan tuheuh ka minantu heuh nuhun atuh teh hayo mah hayo ini Astra jingga nuturkeun inung suku lumampah metu alas mancing alas Kang Samyam Raja Desa
Gusras kaitu ka dieu ini. Ras kana kewajiban kana jadi kolot mangalakeun suluh mangalakeun cai tapi keun bae daya sidawala. Ni wirik ining si. Teu puguh alamatna duka di mana nagara naon. Anu puguh mah putri raja kakasihna Dewi Wirik Ining si. Sanajan ayeuna akan nuturkeun inung suku hayang nyaho nepi ka perbah mana. Sabab kuring ingat ceuk Kiai asa kayang tangtu pareng. Gareng dawala. Bapak teu nyeri abdi dicarekan ku bapak ditunung ku bapak geus wae da kolot kitu. Kuring mana kitu ge meulang. Sieun ditampik batur, sieun dihina batur. Pek maung, pek badak. Sanes dipapalerkeun akeh teu ibuku ujar. Kalau mau sedih, bacuri sedih aja kan? Hari ringannya, jeling. Pan nggak beberah, ya kak. Sugane akan kahibur, sugane kahibur, ada guriga. Udah, ikut nyeri hati pada syakah suah-suah, jadi deh. Guriga ning sih. Kadulur-dulur, anu di kulon, anu di wetan, anu di kaler, anu di kidul, doana, weh, emang saya pocing laksana, yang kau ini kau ingin isi. Kestuna, weh, kapa haji obar sobarna, gitu. Bapak Bupati Bandung. Atu kakang Deni Rukada. Kang Haji Deni Rukada. Di komisi, deh. Siang si neng, na. Siapa nama ada atas janji bari masihan kado, dimana akang kawin. Mak jeng bapak tegas kolot. Saha nu tanggung jawab mangalakeun cai, mangalakeun suluh. Apa dewek teh geus miapé ka sieun tong nuturkeun aing. Da puguh dewek mah geus sakieu balukarna geus sakieu buktina. Tong geus sangsara, sangsara kabeh geus ya. Balik kitu. Eh, kieu ye sabenerna mah naon? Diusir kuring oge. Diusir kumaha? Tuturkeun sia. Dumeh kieu cing teh da turunan ti bapa ada nyeri kuring. Hadapan urang teh buruk-buruk papan buruk jati. Hade goreng jeung dulur ngaran ngaran jeung dulur jauh sil tepungan. Anggang sil teang gering silubaran pae sil rasanan tong boro jeung dulur jeung tatangga apa da geus jadi kewajiban manusia. Dikitukeun tah. Najan pikirkeun weh. Tong dianggap kuring goreng hate kanu jadi dulur. Ceuk kuring mah pangna cepot punten ieu. Heuh. Pangna cepot nepi ka kitu teh turunan ti saha? Tapi ulah kitu-kitu cing da kakolot. Ah teu ngeunah kuring oge. Turunan ti bapa. Mak keprok ti tukang ngeun. Mak katingali keprok. Heuh. Kau dikitukan bisa dikitukan.
marukana teh. Ngadukung mah. Turunan ti bapak, bapak teh palai putri, palai kagungan garwa ka putri raja ti nagara Sekar Mume nya eta ka emak. Apana eta teh bapak emak teh putri raja? Nah bapak kasep dikitukeun dikitukeun. Keprok mah. Tatangga sugan teh tengah gemrong keprok. Raya tatangga teh aya. Hai sugan terek dari makan kalau dikitukeun teh kalah malikeun tuturkeun sia. Tuturkeun deuleu aing ludeung teu dibaturan ku sia ge init. Ini sia init. Tuturkeun deuleu. Haya. Ieu jadi ka aing sia teh minangka. Bina-bina cengik tak itu kuring mah dek itu dekil ge hayang barang aja nu jadi dulur hayang rerejengan barang nuju raos impawat cana di satengahing marga ipatih utusan ti nagara Giriretna nyaeta ka utusku raja Sang Nalendra Prabu Kandakamurkan wireh eta raja teh kagungan putri gelis kawanti-wanti enah kabina-bina ari kakasihna Dewi Wirginingsih penak dina impenan jadi kuhal sakitu ipatih teh kautus pikeun milarian anu ngaran Astajingga halum mampat di satengahing geganda nerakaton awas ada yang nerakaton ada tumarangan nam ada tumarangan nam keuneun keur pahuleung-huleung weh ditu. Nah, eta teh jelema teh keur mikiran togel gitu. Hei, sampurasun. Saha? Cing genggerong teh kumaha mun peupeus? Ya genggerong-genggerong aing. Di mana? Ieu kaula yeuh. Naon? Dulu itu ayah penggawa gini gitu lho nya kada cing hati-hati ah kukurihan dunungan orang Woo-hoo-hoo!
koi wesiri dulu. Merenung mehurangnya, nempora regat dan usakil. Kokoroy, ini punya lo favorit. Obol, mesti. Dilamur, aing mah terus adukil. Paleng-peng gitu. Sabar, hati. Gusti eta rupa. Puter mah, puter mah, puter. Sawio, sawio. Sawio, sawio. Aduh, ampun. Puteri ya. Hai, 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 hai. Ya hate kebodol kowe kumanehna teh tadi tanya ngaran hate yan teh we kumanehna ulah pasti di mana teh nyai akang ge teh meni teu karasa nepi ka yeuna teh dek teh saminggu teu dahar alah kuat leuhung eta teu leuleus-leuleus nya eta kitu wae cedol euy ari bulan puasa mah bocor leuy ceritanya teh galah mun teu naon. Apun tena iya teh nuju langlang ling langlang lingling kulan nuju satengah teu eling. Wih, ubaran atuh. Dela, mau omong geus ah. Aling atuh kukuring lah nu gering mah cicing kayaknya. Ai anjeun teh naonana anu tukang? Abdi. Iya, kuring teh adina. Adina itu sumuhun. Nah, mun teu teu sarupa. Ya moal sarupa da beda. Heuh nya tak kitu. Ai ieu mah baheula waktu disiramkeunana teh nyaeta ka jejak muning. Nya. Ari abdi waktos dinyiram ku abdi mah pun biang teh resep kana rebab. Alah. Yang lenyang. Ini jauh teh jangan ngomong sia eta. Teuing jeung eta. Iye. Tapi rada nyari bima usia cik. Ngaran mana sa? Ai ngaran abdi ma Dawala. Dawala? Dawala. Baheula Mamang Amir. Tici bodas. Apa nepi ka Dawala teh da teh pan teh dagang wa walu laladang jadi hirup abdi mah ngandalkeun di ladang walu nya ngaran teh Dawala. Dawala. Ari eta lancik lancik anjeun ta ieu mah ngaranna teh Astra Jingga. Naon sa naon ieu teh hanya tak teuing kuring oge. Saha ngaranna? Ngaranna teh Astra Jingga. Woi. Tobat. Kunaon? Penyakit jantung ya jelema teh. Naon dari kudu deket ka deuleuh naon teh? Nepi ka anteng kitu ngalamun ka awewe. Ngaranna teh saha bisa sih nu jelas nu jelas. Astra Jingga. Astra Jingga. Sumuhun. Nah sangaran gitu. Dasinya teh anak kaula, anak nu jadi adi, anak raja. Alok suan meureun. Suan cenah mah pangihinna di impian teh kasep. Lir dewa nu lumungsur ti kahyangan.
tapi lo ari iu jeung ngutu ge kasep kene coyet nepi ka eueuh araheun ieu ye patongong-tongongna teu badi ieu atawa sanggaran meureun pinang di mana lah anjeun di mana abdi teh di kampung Tumaritis desa Kenagorowong taeta teh kareh ka Banasapon ku nagara Amarta daerah Madukara. Ainu jadi raja di nagara Amarta teh Prabu Yudhistira di kampung Tumaritis semut di ka mana ah biasa we apluk-aplukan kulan nu ieu nuturkeun inung suku abdi teh nah maksudna made ngalalana ieu nuturkeun dulur ta ieu teh pun dulur teh gering gering naon hayang kawin hayang kawin cing hayang kawin teh kasaha kawewe dari ieu teh lalaki heeh eta awewe nepi ka hayangna teh nyeta eta naon ah teu eta we teu pantes teu etis dicaritakeun adalah teu etis dicaritakeun oge saolah-olah ieu teh peuit ngeuneuk-ngeuneuk pasir jog-jog neureuy buah loa ngajul bulan ku asiwung malengpeng pakel kumuning kitu nya eta awewe na urang mana rumawi duka urang mana-mana nama ngan anu jelas ieu teh kahayangna teh ditungtung langit make jeung hayang kawin ka putri raja cik. Putri raja seutik-seutik nyambung tapi dina rupa ieu teh jayana teh saha awewe anu dipi kahayangna anu dipi kapalaina teh sateangna teh Virginia Virginia sih ha Virginia sih ha Virginia sih ini gete kena celi ayo ngarana teh Virginia sih woi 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 iya rawa satu jelema meni suka dia gak gabruk borok wain yang dikitukin dah namun gak gabruk kan yang mana dikitukin oke mau cekar itu karunya kasih iya kunaon ai salira aduh tobat ngaranna teh Wirginingsih Wirginingsih aduh Allah ai maksud ge sarua ngadina rupa ieu putri raja putri raja di mana pangih ai pangihna teh teu pira dina ngimpi oi dina ngimpi sumuhun malam naon cing malam naon harita teh malam naon malam libur malam naon malam jumat ha malam jumat malam jumat oi oi ai sia kuna ke karepesan itu jelema ngagebeg wae sarua pisan ieu. Pangihna di mana? Cing, di mana pangihna? Di rea. Lain. Salah. Lain di taman mulu. Aeh, di taman. Woi itu. Ah, geus bandel deui. Taman mini. Aduh. Jiwa tuh ieu mah. Cing, dua kulat ai kaula teh uwa na Wirginingsih sabenerna sabar sah kulat uwa na Wirginingsih aduh uwa ai aduh tebe ya uwa ai ini teh cici awas kawatan hei cing sadar cici uwa uwa duduk tuing waduh nuhun wauken ayo wauken ini minat cek atuh ngambak cek ilis
kaula teh boga adi jadi raja, kakasihna teh Prabu Kandakamurgan. Ari kaula teh lanceukna jadi pati, ai raja kaula teh kagungan putri kakasihna teh Wirginingsih, nya eta hayang kawin ka sajingga. Alhamdulillah Gusti. Ayo dina impian mah kasep cenah naha pangih dihiura kaula goreng patut. Boa-boa ijil mati pokona mah kiwena wa. Wayahna eta asna jingga lanceuk anjeun dawala. Dek dibawa ku kaula kana gara kaula. Nuhun cicing. Aing dari dirapalan wa. Cicing ulah kaburu ku asih lanan cicing. Cicing, cicing. Wah, tiasa, tiasa. Pun lanceuk dibawa asta jingga asal kuring milu. Wah, tuh lila sama bi terek make jalan luhur asta jingga terek dibawa ka awang-awang. Tuh berarti rek dibebeutkeun. Tetokeun. Cepih nya dek dibebeutkeun di ditu. Bisa dibawa tapi maneh milu, abdi milu. Kahiji, kadua. Kadua ngapek pun lanceuk bawa eleh keneuna kuring gelut. Di mana kuring eleh duaan pek bawa beki dieu aing beki percaya. Wah, di lemur mah aing teh para ratu mikayung yun para menak mikaserap kolot nges obrak era deungeun-deungeun mikadeudeuh. Serap ningali aing tapi jelema ieu nepi ka teu abus pangaruh aing. Lain jelema samanea ngan harti ieu bener asta jiga teh. Keur nyamar. Keur nyamar bener. Ya sok. Tegara, tega pati, janji je, di mana aja eleh, asta jiga rek dibawa ku kaula. Kitu, kuring milu. Tutur keun teh handap. Oh, dialing-aling, jangan kala ada lagi bola naik kena. Kitu, kuring. Cikan sok hayang nyawa tuh. Sok, jadi kena. Yakin dina kawanina ge anjeun nepi ka teu gembeur kitu. Ah. Hirup teu neut paeh teu hos kuring ngapek wae. Ah. Cing dibacaan kuring diganggayong mah pokona mah ieu mah kaputusan si Dawala ieu mah ulah teu ngahormat teu inge. Nanya kudu atuh nya ge adi. Ngan didinya lamun dek niat bener kuring dek dikawinkeun pasti meureun kuring ka bawa dek dipake jalan kumaha oge. Bener. Iya. Punten ieu pi uaeun. Awas ya. Ade. Ade pan. Wait, wait. Hey, awas. Wait. Eta nepi kakitu di khaya aing di harap. Khaya di ledong. Ya, barukana. Wait. Wait. Ya kitu jeblak deui lah. Nya kitu. Aja da pugu ngeunah nyerer ka di bawah ka di menyang ka teu disotkeun ku aing nepi ka kitu. Padahal ku tanaga manehna kene. Padahal ku tanaga manehna kene teh. Heeh. Tah kitu deuleuh timbangan deuleuh eta lah. Make tanaga lawahan gitu. Ah, wa anen teh. Jurus wa anen. Pan wa anen aya jurus kitu tah. Naon eta teh bieu Kang? Kumaha dewe kitu? Kasiri dina usik. Hebat ieu mah. Nganu harti bener ieu asta jingga, tapi meureun keur nyamur. Padahal nya buah dewa meureun teh.
karikat gitu dina usik lagi gini. Karikat pisan dina usik dibawa kitu apa weh jalan-jalan aing. Kumaha carana yeuh? Hei, dulur-dulur kula. Anu geus janji rek marangan di mana aya karapat bakal mantuan. Abdi, abdi. Datang. Urang bakal diala nyawa di petik pati teh tuh lamun kurang-kurang no bijaksana geuning buktina mah mawa balad-balad. Nganung harti urang teh heueuh dek dipaehan. Sia. Dek dibikeun anu ngaran Astajiga. Hape kuring bawa lain dek dikumaha teh lanceuk kuring Astajiga teh. Anu sabenerna kanya. Raja uing teh boga awewe geulis. Ngaranna Wirgining sih. Tapi amun di kolingan we di kolingan moal kapercaya aing mah bodo sia teh dik dikawinkeun dik dikieukeun tah naon geu dipeureupkeun dihijikeun maksud teh ulah jorang sia nu manehna nu jorang mah moal pek kuring elekeun heula woi sia woi Wait, yon. Di kamana sia? Di kamana sia? Di kamana? Di kaya acan. Nge kai gue. Nge kai gue. Nge kai gue. Ngegeler si kaya ngegeler ngejago kaya ngedele anjing kujung maco lu itu kawanya biu jadi kena goblok sih goblok juga jelain musuh aduh lamun bebaturan dituluhin cing selamat doakeun amin ampun nyai wei lu ulu pinter ngejatna euy hayangnya hoe ngepang langsung
kamana tah? Ah, lepas berat li. Gagal. Nana si bar nepi kaki. Lan paingan diri dilihat di gunung Rusi saji paingan jatah kesaka sarbuk semuanya hebat luar biasa cantiki pagi sini dia nyawa ya gala huyuh wain ya enak kata kulah lah jago go hai awal woi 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 hei ngus woi ya waduh ampura dola woi ya woi ya woi woi ya alah sok ayang nyaho aduh lesotkan ayang jauh kerasa sih kerasa walala sudah wala dialungan finastik kersayang tumampara astaga ingat dibongohan di ala ulat sarapna hingga ngerelek temut di bumi alam ayo ulu wayah nawe wala kaulah percaya kanu maha kawasa lama maneh jilma bener memuah nepi ka parah-parah teuing cilakana dek dibawa we kaulah duduh teuing nyai anu geulis anak gua ieu ngan omah teh ulah dinyanyeri ieu jelema lamun teh mah lain ieu meureun dumeh sanggaran hup uyuh leutik tapi beurat ieu jelema teh what yo tuna lampa heta kacarius dawala anu tiasa disalametkeun ku Raden Gatotkaca nyaeta keur kakalayangan diluhur disabet ku Raden Gatotkaca lajeng dicanak kahanap yap diri jadi nuyuh dola ye aduh nuhuna gang kumaha nasib bulan paman paman Arjuna di mana atuh sareng kumaha nasibna selamat kuring jam alhamdulillah nuhun katunggalan cinta kencang kumaha nasib ulah ceuk akang
nerima paman Arjuna Dawala teu aya. Sumuhun eta oge kulan. Samia di pagelaran Jawi Keraton Nagara Giriretna Sang Nalendra Prabu Kandak Kamurkan ngahaturan anak ye sang putri Bupati Gaulan coba kar kali asli yang banget. Kadangan ayeuna ye patih kaula nyeri beureum sosonget nae candeg datang he.
pagelaran jawe. Bisik Prabu Kanda Kamurga ngandika ai kumaha teuing yeun nepi ka ayeuna nyeri beuheung sosongeteun sokomo ningar anu jadi anak. Korbankeun jiwa raga kaula tibatan anak jadi korban. Ieu deui wana anu keur usaha neangan pisalakieunana nepi ka can teu datang keneh wae. Anu geulis anak ama Wirginingsih anu kiwari can kaluar-kaluar ti kamarna. Parantos dijodoh-jodohkeun. Parantos aya papasanganna. Ya benar-benar kitu ceuk abdi oge kitu. Panon poe moal bade salahnya surup. Di mana wae iraha wae bakal. Dadahan we atuh kulan Gusti. Laras kitu. Kula hayang gerang ngais incu sakomo lamun incu teh lalaki ae. Dadahane kula Gusti. Ye. Lir pendra. Surak hambal-hambal jeneng teh lakeni patih nagara. Sampun dumugi tetengal sa. Surak kana haladri. Hana. Sang patih sampun dumugi. Engge. Sumping. Wala. Den patih sumping bulan den. Naon? Atuh sumping. Mawa pimpinan tuan tapi gening itu mah nungtun monyet. Iya. Yeah. Sampurasun dia ya, rame. Tangan teman ibu pakulingan rana gangguan dia di luar cebot datang di tangan teman ibu pakulingan rana cetera harusnya biarlah wilujeng sumpi kakang patih. Sembah kapihatur, iya non. Wilujeng sumping, non. Salamat. Ha, kumaha hasil neangan pimpinan tuan kula Raden Astra Jingga, eh? Dikersakeun. Dina waktu si kaula ngabantun calon mantu, calon sarogena si Nyai Wirginingsih. Bener hasil timalat. Ya. Bunga anak pula senyai Wirginingsih atuh kula hayang gara tepung jeung calon mantu anu mana coba canak ka dieu.
maha punten bae. Naon? Teu cacat binatu aing? Sanes soal teu cacatna. Pilih ieu mah pilih tuang putri. Cenah meureun sanes ieu. Panuhun ulah bade benuh urang jajapkeun deui we ka habitatna ka tempatna. Kitu mah nawi. Da ieu mah hasil usaha. Nah, ngomong kitu aya naon nya? Sung pilih ieu mah. Di mana mantu kaula? Cing. Da mungeun dibawa ka karaton ieu teh merod. Hayu merod-merod kitu mah domba bae. Iya. Cik, anu diikat gini, baju hidung, bawa kari, kari gitu, wot, kari wot. Cep, kari cep. Kari Raden haya di luar. Raden Asarjiga dihaturkan ke Raden Asarjiga supaya tiasa dideuheus ka ieu karaton. Perhatosan, perhatosan. Siap para petugas, bawa terus lewat. Oh iya meureun. Kadieu Raden haya di luar. Raden Asarjiga dihaturkeun ka Raden Asarjiga supados tiasa dideuheus ka ieu karaton. Perhatosan. Sok para petugas, bawa terus lewat. Oh iya meureun. Iya Allah. Naon itu para petugas yang ngarakeun? Syarasyirian. Digana ieu meureun. Datang nira tangan demam. Datang nira tangan demam yang lupa kulingan anak nira. Iya. Anu rek ngabuncis gitu. Nao dia tukang lais juga. Sadaya-daya. Ayo keur ngahibur bangke ke resepsi blegub. Nao lengser rencana naon geus datang. Nah, ieu lengser geus datang. Sanes muninggakeun tah ieu. Naon? Anu kasebat Astrajiga teh ieu. Ha? Naon? Sumuhun Astrajiga teh ieu. Aina asya kabina-bina ceuing ye ce. Dedengan teh Astrajiga pimandun tun aing. Leras. Opsi kerap. Purnatewa. Suka gila-gila ya, nafsu suka gila-gila ya, ya. Bangsat ngahinana luar biasa ka aing ibu ga lanceuk. Ayah aing teh lain mata pedang gableg deuleuhan. Ayah aya hayu nu kieu bentukna digubug ka dieu nanaonan sia ngahina ka aing. Atuh aing teu panggih mamontong make jeung nyangan nu parupa alesan kurang ajar. Beureunan bakat tingku hese neneanganna deureun ngalah suluh di gubuk. Aya ku kabina-bina teuing nasib, nasib diri bangja awak aing dihina. Kudu jadi dulur ampuh nasib tepi ka kitu. Montong maka yang datang kare penaik sia. Da naik kanan di gubuk. Kujuk. Lain dibayar sabaraha eta jelema daek dibawa ka dieu? Oh. Meureunan bakat cingku hese neneangan.
Ya, dari nungurek ditewak. Saya nama kieu walawi. Moto makanya saya siap. Ieu pangna dibantun teh aya kasamianana. Sarua naon? Seun ieu teh nuju ka Bumbulengan ku Tuang Putri. Ku Dewi Wigining si Sami penakna dina impenan. Ya kulantaran akur keuna sawarupana mah. Cenah eta si Nyai teu kersaeun ka dieu nya urang anterkeun dewe, urang jajapkeun deui. Urang bilarian deui naon rugeuna mah weh. Ya urang kana saya. Tong boro anak aing, aing sebel nenyona. Komo deui si Kerneng atuh. Ya uing oge da, pira ku aing lalaki ijin, lalaki ijin komo awewe. Tobat saya taros bae. Hei, saha sagaran? Abdi, asna jingga a jajapkeun deui we isin abdi ah. Ya, isin ke lana. Ulah pono harepan maneh. Ah. Bilanya nage keng jodoh itu di doa sama kumitoha pasti we urang di pangkaburkeun abdi. Kadang-kadang abdi diracun kurang dieu ye. Ye. Hari kawin hari diusir. Ampun moal kiat abdi ku adat-adatan di toha. Aya bahan diperas aing beak harta teh. Bungar keneh itu syarat maras nanaon. Paripaos. Cek paripaos ngai mah. Bener maneh ngaran astadinga? Muhun ulah. Hayang kawir-kawir gini sih. Sumun. Di mana pangi? Dina impian, kulan. Ya, sia daek-daek di papatahan ngomong gitu takuya jurig. Terus disetel lah, cik. Indah. Ah, bisa jadi disetel di jalan. Ya. Itu. Ruksa keturunan. Balikkan deh, sia. Ia mokiwe orang tepangkan helawe sang Tuang Putra Montong. Sanes bilih kumaha onam, bilih laras jiwa. Ah! Tidak mungkin. Sada santan wah. Nyai, iya wah ya. Nyai, anu gelis anak amat tongkadia ayah setan nyai. Ayah uka-uka. Ayah gentayangan. Nyai dek dikawinkan ka uka. Uka. Ayah penampakan nyai. Ayah penampakan nyai. Wah, hayang gerak terang laras pisan laki Nyai palantos sumpik. Ieu ka dieu gerak tingali, tingali Nyai ka dieu. Mun umat Nyai ulah soak. Datan nirata ngademan. Datan nira ulung. Eta pisan euy, eta pisan leres ieu. Oh, cicing cicing cicing. Iya. Langgung ama tua ya. Wah mana nyilaka ke Nyai mawa jurig ka dieu mawa oa jurig naon ama ha cenah ngaku nama astajinga anu mana taglis wah ta ieu ieu lain tobat isin engkang emut keneh dina impenan ieu pisan tobat tobat deuyuh bulu oh. Bulu itu nuhun wa nuhun wa ah nuhun pisan wa laras pisan iya pisan laki Nyai teh budak diheureuyan ieu sigana kuna aya bahar aduh isin gelis isin aduh tobat teuing Gusti nuhun ama Nyai engat tikahkeun ieu pisan pisan laki Nyai teh ama bener-bener anak aing kaporong Gusti.
Gusti. Anak kia-kia teing ngasih diri bagja awak aing tepi taki anak aing kaporok. Anak aing kausap setan. Gara-gara setan. Ayah kadua ka anak aing teh ngarojong. Ampun teing aing bakal wiwirang di kolong catangnya gedenya panjang aing anak aing ulah kaporong etan teh jurik lain pisah lakinya. Jurik teteh jai naon dari ama make jeung jurik sakala hudang-hudang. Laras pisahan iya kan baik tong itikaskeun di masa tepung oge punah. Pada Wang Sule isin, cicing, cicing. Wang Sule mau ngongkosan. Untung maka juga yang diantar ke dah geskolot merisa teka itu ya kabur ini teka itu. Wai syarif tabiling wai. Kejurung. Aing, mau ngantar ke mana lagi? Eta ku gede hulu maka juga yang diantar ke nya ngalah. Eh ngalama, ulah gelis. Nyai sarwa jeung maehan ama ama bakal wiwirang ku tatangga-tatangga nagara sobat-sobat ama cenah meureun ama boga minantu ka goreng patut. Nah saur saha goreng patut kasep teteh ama kasep ceuk nyai mah sakieu mencerangna di mana dukuna teh si goblok nepi ka napel kitu pajarkeun teh kasep sakitu jeung pegek jeung ah model bojo ka abdi nyebatna teh si manis we. Padahal anak aing kasep. Tenang jeung. Waktu ditukun ayo. Ngatikakeun ulah, nyai ulah. Hei, cepot. Hayang sabaraha juta seribere duit ku aing, asah balik. Ah, nya teh kedah masian artis bade Wang Sule eneng ge kulan. Kasadayana ieu sawieu teh kedah jajapkeun isin abdi. Isin abdi ge ku harga diri atuh. Bade ngojay we di mana? Bade permios ka sadayana kaula nuhun. Paehan. Lah. Paehan Kang. Ubah. Anak aing. Anak aing ngagabrug nu gelo. Hai nyai. Nyikah merang ke sia. Tobat. Bau kelek aduh kelek emang kelelawan aduh bapak nanti kemang soca mustika akang di pawenangan ngerayu jurik bapak jalan setapak jog anyong ke hiji lemur teka rasa capena. Da akang puguh numpak ojek. Coba mundek jelema bener ge mah kikituan. Anya nu gelo meureun. Ampun teh, ampun Kang tong mulih. Ulah ceurik. Tong dicencurikan. Aduh, diraoseun Kang. Coba. Ajarkeun teh bari raoseun. Bakat tingku bogo eta sorak kitu ge pajarkeun teh raoseun. Ya katip. Pakai mahudi ulah Kang Enga amatikakeun Enga upami Kang jeung ramanya Aka Putra sawios atuh nyai dina waktu ayeuna bade ngusir ieu jalmi entong make jeung diusir nyai wantun maehanana ka ieu mangkluk bener dimalar sok moal jadi dosa namut Krisna yeuh Paehan hareupeun ama tuman. Lain jelema. Pileuyan ama. Duh, Neng, nanaona teteh Neng? Jai. Nanaona jai? Pileuyan. Tegang pati ilang dunya sawarga Gunawi Ayu papatan patah perlaya.
Caambulan 14 tegeuneuk sareng teu maleuk meuk Balumbang Timur jalan ke desa Sapuan Pileuyan dunya. Kang sanas teasan ngaliwatan tikah dasrina teh hiji panutan kabu bebene pamepes hate beureuh anu geus maneuh. Pileuyan timatan kaula teu kauntun ti pungkat tamang beas laksana ka pinuriat leuwih hade paeng ngabali anak ing anak aman gelis kelanan kelanan nyai kadieun heuk atuh ku aman geus kadieukeun heula Krisna noh kadieukeun bagus-bagus atuh naha Ais-ais minung maneh geus teu aya teu teh teuing paman dikawinkeun dan omat ka para wartawan ulah diasupkeun kana surat kabar nyai kawin ampun. Astajinga dikawinkeun ku aing. Alhamdulillah. Goblong. Nuhun ayah gitu. Nuhun atuh ayah. Palay sabar hiji kawan putu ti abdi teu sudi. Biji anak ti sia ku aing dijejek. Pencet. Nya eta mah pun wae ku. Da ku akina. Eh. Wah, cilaka raja tenang, bawa tenang, bawa tenang. Heh, ku kaula dikawinkeun, tapi inget buat hayang duit sabara juta sia ayeuna kawin ayeuna serahkeun deui. Ya, uang kewe atulan. Ya, sok nyai. Kadieu. Lembe mana bae? Ai wakilan kitu rek ngawinkeun ka Bapak Lembe. Hei, anu geus dikontrak Bapak Lebe ka dieu. Lebe nu geus dipanyer mana? Dieu sakeudeung hayang Bapak Lebe. Datos di kamari di dieu nanti da tebih teh Lebe na teh. Urang mana atuh? Iya. Lebe na teh jauh pisan mun tas laut tina sakambangan. Dengdelet dengdelet teng tumilar ngitu mah. Nah, curi ke Himah Bakta Jumlan Gusti. Ya, Bapak Lebe. Ya, mohon. Artis aja namanya. Aduh. Cerita hatam ya. Iya. Wayana anak kaula kawinkan ku si Bapak. Ngawakilan. Ida anu hak nikahkan mah. Salira. Ha? Kuahing. Ya, mohon mangap. Ha? Saya. Kok kaya jejak aja. Jadi Gusti pangawinkeun anak kaula cing nepi ka beres. Sok kayaknya Bidin. Hah? Pangawinkeun Bidin. Anu, Neng. Dupi. Anu bade ditikahkeun teh. Kaula Bapak, ulu si Neng ieu anu geulis ka wanti-wanti. Mana atuh calon pamegat, calon pangantin pamegatna? Kareup. Nah, kareup. Kareup. Si Neng ieu. Ayo. Hayo ka payun. Empah. Payun japa. Wal teu Ustaz Ayub lebih enak. Anu mana? Ya, pisalah kau pisalah kieun kaula teh gigireun kaula. Anu eta. Ah, tong kitu lebih bagusan teh pas ka mah. Hei. Kawin geus ya. Kawin. Hayang sabaraha juta be? Hayang kitu sih. Ayeuna kawinkeun ayeuna cenah diserahkeun deui. Ya eta mah kumaha rogeun we bagi deui. Kalian we surat kawin jeung surat serah sakalian bisa jadi surat kawin jeung surat serah jadi deui ka hiji. Mangga. Neng, kaula nun dupi ka kasih teh saha?
kaula Wirginingsih. Wirginingsih. Alin diserat lin. Binti Kangjeng Rama Prabu Kanda Kamurkan. Binti Prabu Kanda Kamurkan. Salaku Raja Nagara ieu. Giriretna. Tapi no. Dupi calon pengantin pamegete abdi ieu. Saha? Abdi Asra Jingga ieu. Ngaran teh Asra Jingga. Asra Jingga bin Semar. Bin Semar. Bin Semur, Semar. Oh, Semur, Semar. Bin Tarung. Ayeuna bade naroskeun ka Neng Dupi pala ditikahkeunana ka ieu Asa Jingga teh nah henteu dijeger-jeger ku sepuh. Aduh. Henteu diadu-adu maksud teh. Henteu kahoyong kaula. Istuning cilik putih celak herang. Kapalain Neng Nyalira. Laras. Sumuhun, sen tadi adu-adu ku sepuh. Henteu. Dupi Asa Jingga palaina ka Neng Wirginingsih teh henteu dijebet-jebet ku saha wae. Sugan kitu ditotong-totong. Henteu ulah kohong abdi. Heeh. Teu aya unsur paksaan. Teu aya. Heeh, pada cinta. Sumuhun bangga. Hay parantos kitu mah. Bade ngawakilkeun wae ka ya kami kan berubah aing teh yang ngomong. Sok acuk ka dieu geulis. Sok pindah ka hareup. Asa Jingga. Daes. Mangga kapayunkeun pandangan Gusti Prabu. Tah kitu. Kumaha geus dieu? Antos sih sakedap. Mangga bade dituntun ku abdi teh nepi bade jalina sok tuntun. Tuntun kitu. Kaula salaku raja, kula salaku raja nagara Giriretna. Nagara Giriretna Prabu, Prabu. Kaula Prabu kada kamurka. Salaku Ramana putri. Ya. Ya saurkeun, kaula salaku raja kana kamurka bapana putri Dewi Wirginingsih. Ayeuna dinten ieu, dinten ieu bade, bade ngalihkeun minlahkeun pun anak tina alam lalagasan kana alam rimitan. Pokona bade kawin. Nah, ieu raja teh bedegong. Nyaeta Wirginingsih. Wirginingsih ka Asa Jingga. Ka Asa Jingga bin Semar. Bin Semar popot. Tarima abdi nikah ka Dewi Wirginingsih putrina Prabu kana kamurka Raja Nagara Giriretna. Sah. Mas kawin goblok. Kalayan mas kawin da teu kabantuna naon. Mendingnya celok ke dia tuh. Coba cacan tesah tesah tesah. Kawin di ajuk itu. Ajuk aduh apa ya. Tapi kalau bangga enggak kira kawinnya. Ajuk. Pohon diri aing nama dia jente. Sepok nyai neng. Kawan nun. Badai nyuhunkan mas kawin sabaraha. Sing gede ji. Sing gede ji. Mental negara mental mas pici kemana sih itu jembatan. Aya bahan batal yang kawin jeung dek. Malu makang mah geus seubeul teu kawin jadi poho deui kan. Bawa duit. Kawat teh pas kawin nama anu jodoh mah tiasa pegat deui ka nyaah ka deudeuh ka cinta ka welas ka asih ka kaula. Eta mas kawinna ieu iya. Wah cilaka. Wah bahaya. Mangga ieu mah urang sakeun ya. Lebih teuing ieu. Lala lapar sare nu ngantosan mah tuh. Oh tang tol. Mulai serah terima bisi yang membisi mas kawin teh ku perangkat ala silat ala sholat ayo oh, pohonnya ini hanya lebih pohonnya cuy haula ngawinkan Wirginingsih
Kaastajinga, Kaastajinga, Bin Semar, kawin, kalayan mas kawin, kanya kadeuleuh kacinta kula, kanya ana ieu si Cepot kana kaula. Pot, ngomong. Tarima abdi nikah ka Dewi Wirginingsih, putra Teges Prabu kana Kamurka, kalayan mas kawin, kanya kadeuleuh kaulas ka asih anu moal pegat deui. Sah. Mana? Sah. Naon? Didengan Cenyi Isah. Sah. Aduh, ama. Mangga geura munjungan ka Tuang Rama Nyai. Ya, munjungan. Munjungan parantos rengsewe cindakna mah. Iye. Geuning ka panuring ka jejeg nom mah. Ya, Kusuma Agung dina upacara adat mah. Namun si Cepot mulai ngajajak nong, ngajajak waduk. Ya, nyatir dan awan. Atau ajajak mitohan. Ya, putra dinanggoning rumah tangga cendohana sama cing runtut raut. Wah! Ya, ya. Sok Cepot munyungan. Nggak, tekuduk. Abdi parantos kawin ye empek duduakeun jemput. Sing runtut raut. Cing mangihan rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah. Goblok. Isna kuas lin ka putra we. Ngadoakeun. Wa doana didoakeun ku anung. Aduh, bahagia teuing kaulan. Tak ku kituna dina masadayana urang sami ngadoa bra Nyai bebek. Beber layar. Ya, bebek maksud teh beber layar tarik jangkar. Tarik tama. Iye, tong rusuh teuing atuh be. Tak kitu beber layar tarik jangkar parahu maju ka tengah lautan hidup bakal ngambah dina sagara rumah tangga. Muga-muga dina sanjeuning rumah tangga teh ulah ropoh, ulah ripuh. Anggur sing repeh rapi. Runtut raut sauyunan sageugeus sapihanean muncai jadi saleuwih mundarat jadi saleuwih. Ayeuna cenah diserahkeun deui. Tah, ayeuna cenah diserahkeun deui mangga ayeuna beda abdi mah teu. Eh, tada kumaha lagina eta mah. Sok pot. Ku aing dibekelan hayang sabaraha duit asal ayeuna serahkeun deui anak aing. Jadi randa beung serahkeun deui. Sae. Kang. Ya kumaha atuh parantos kajadina panginten? Aduh, tacan naon-naon, tacan seren sumeren diri kaula kasalira ayeuna parantos bade dipirak deui. Teng teuingeun Nyai Tengkang hoyong bulan raya gungheula. Aya bulan madu, eta. Jadi nurun kabodorna mah ka aing, tapi rada nyarinya. Bener karaoke. Cana naon ge geus klop eta. Geus klop aya rada geuna sarua. Hayang make jeung hayang bulan alaeun wayah kieu. Abdi salaku salakina ieu pun bojo jeung ayeuna mah parantos sah panginten jadi pun bojo. Bener? Patina huripna hirupna. Salamar getih sa. Tilahirna nugi ka batina buukna salamar getihna satetes amekan sarami kaluar Jawa naon paribasana kaluar Jawa tinaraga asa babarengan jeung sim kuring da puguh jodo anu geus paratotos ayeuna kuring teh antara pun bojo sareng sim kuring teh istuning cinta pacinta cinta pada suka ayeuna parantos dialihkeun parantos rengse abdi teh parantos kebalik nyungcung. Ayeuna abdi salaku salakina bade naros geun dupige teh leres tuang putra. Bener. Tadi sateuasana ieu tuang putra ditikahkeun statusna teh naon? Gadis. Saha anu tanggal wal aing bapana? Upami parantos ngawancara oge. Ya salakina, ta abdi bade tanggung jawab salaku salakina. Sim kuring parantos jadi salakina anu kudu tanggung jawab lahirna batina ka ieu pun bojo. Buukna salamar amakanana sadami getihna satetes saha-saha anu bari ngaganggu kana katengtereman wujudna atawa kana katengtereman rumah tangga sim kuring sareng pun bojo dina harti sim kuring bakal aya ketim-timdakan saha bae urang mana bae ti mana bae anu bari ngaganggu kana ayana
rumah tangga Sim Kuring sareng pun bojo Sim Kuring sanggup ancur lebur papan kali tulis. Dayina bilih panasaran, dayina mah parantos sah. Ieu teh tuang putra teh anu Sim Kuring bari dibantu neh. Neng, hayu keluar. Loh, kurang ajar bangsat. Aya tewak. Waduh. Or oh, ai lebe ilah dibayarna ieu teh. Ah, tadi nya nu macak perlu diheulakeun duit teh kitu dah. Da aya aya deui wahan ge mah borona ingat kana mayar, kana ditampiling aing atuh. Tong wae ka dikawinkeun kudu macan mayar. Aduh mah kading memeh ka dieu teh aing teh ngajuk hayam. Kaulan. Coba teuing geus si bieuna cekeng ciraja mah bakal leuwih. Nyawe gering leuwih teh leuwih nyeri. Ale, para petugas saling wain bakal disasar ti korona si Cebot. Nyai wayana nyai bongana kesuman takat sempelak kami tau atas bangsa. Yakin modal siap bangsat. Nuhun Kang, sawang suna. Tersangka bapak, bidoa bapak, isi abi teh ma. Terus laksana abi teh terus kawin bapak. Jangan ngegelis, aduh. Kauntun tipung kata Mang Behas nya hilaras teteh cinta ya Kakang. Eh nama kesasauran kitu kaula teh lahir batin. Salira teh punyungan kaula semahkeun kaula Engkang nuhun. Penas ti kersayang tumampara. Eh ieu panah anu nyemprung dilepaskeun tina gonewa ku ieu raja. Nya anu disasar Astra Jingga nanging rikatna ieu patih nagara nyata kana kasekti ngarawu Astra Jingga sareng ieu sang putri dicana kabur. Bangsat kurang ajar anak aing dibawa barang. Sang Nalendra Bade ngebledig patih nagara anu nyanak Asta Jingga sareng Dewi Wirginingsih. Datan nirata ngademan sampurasun anger. Datan nirata ngademan ewang kakulingan denera tang samya prapta. Aya di luar ieu tobah. Ya. Geuning ieu kasepuhan ti Astina. Wilujeng Sumping paman, wilujeng Sumping. Nuhun nggih. Ae sareng saha paman? Seueur. Atuh teu pina damel urang kalebet karaton. Aya pikir saeunaon geuning ieu kasepuhan di kangaleutkeun teuing ngabanaleut kumat poa datang teuing kasepuhan. Anu mawi ada teu sae aya di luar mah. Keneh aya maksana we unggul naon. Nu mawi anger kautus ku raja negara Astina Prabu Duryodana wire anger Prabu Duryodana teh kagungan putra pamegat kakasihna teh Mandra Komara. Aya eta Mandra Komara teh katari kataji ka pati-pati ka Pangga Semarang ka tuang putra. Halo Cep Mandra teh. Cep Mandra teh eta oge dulurna Nya Omas bade giring ngadieu. Sareng Cep Mastu teh. Kitu meuli. Bade ngalamar tubah. Ahat. Ya.
pun anak parantos parantos dialihkan tina alam lalagasan kan alam bermitan cikene pun anak si Nyai geus boga salaki. Oh, kasaha ka urang mana? Kaburangan pisan asa tamu ilah nikah neme. Lamun mangkukna ka dieu mah tamanya nu matak teu ge. Gering teu acan ka kuping laramean. Ah, borora hayang ngahibur boga pinantu gejul. Kayak pinantu gejul kumaha ka urang mana ngger? Dikawinkeun da budakna bogohan pisan ka anak si Semar ngaranna teh si Cepot si asa jinga. Aya. Nah, kita ngerti ke porong tuh. Si Cepot anu kuluhun anu make ikat bengetak urem. Ya, ayat. Nah, eta darah biru dikawinkan ke darah beku. Si Cepot gede milik tuh si goblok. Si Semar bapana turun anjin. Mulai wara. Ku kaula ge bieu terek dipaehan. Nangin kaulah teboga lansia kunyaannya ateng tak kasih Cepot. Jeng anak kaulah diselamatkan tuh dibawa kaluhur, dibawa kalas peringkan dingan salah bawa-bawa. Nah, upami salila tiasa nyanak pun anak manga urang kawinkan bari paehan si Cepot. Nah, beres. Eh, parantos, eh, gitu pun tenangnya. Siapkan tenaga pikiran, orang tuturkan gini gitu. Ayo, orang tuturkan gini gitu. Luar biasa ya. Saya tak, tapi badai lagi lebih goblok, jadi payahan baik. Tuna lampah eta kacarios ieu dorna anu maksad milarian Astra Jinga sareng putri kairing para Kurawa ari dorna mah sareng Aswata mangahaja motong jalan nanging penak sareng Arjuna anu dijutapa. Salam kali hadir ya jalan sama hadir namun kami tetap sama sama jangan kacua-cua tetek dulu baingan kami jakun ngomong di amarta di madukaranya tawe bermelekun tetapa ya budak anak aing nepi ka kieu nandol itu deudeuh Arjuna anak ieu naon tama jalikeun mah ah syukur syukur kepada aing lempang biasa anak itu. Kaget pun merah ningali
perih mah paingan hirupna maju. Tah kitu aswata mah daek perih teh. Daya mah kumaha cenah? Dina bulan puasa oge oh. Oh, teu kuat. Hasing kuat. Cacakan geus jadi pangak. Da udur. Unggal bulan puasa geringna teh sia teh mah. Hayang naon ieu budak tatapa ieu paingan kabejakeun eueuh. Da ieu mah budak teh kitu aya-aya kahayang teh. Karelas eueuh. Padahal kadudukan mah kurang kumaha. Kasep. Arjuna panengah Pandawa anak ning ama tengah haja ka dieu cu. Sok geurah hudang. Anu jauh lelembutanana cing junu kanu angang cing datang asup ngabaju mira asup mandeui. Waras teu mangga jati-jati teu mangga waras waluya. Cageur ka sieu hudang. Hei Arjuna hudang. Dila teuing anjeun leungiti nagara cenah bejana. Lilir yang merbang. Yang impersar saketapa yang pertama ngahaturkan semasung kemukau kenyupan jenengan hal nohon kasep nohon lujung sumping kakak ngaswatamu ya nuhi nuhi parantus seorang lami duka. Eh tahu ya nampi kada kok itu nih Arjuna kaulah nu naon itu tetap ada di kumah itu maksudnya hayang naon deh jabatan geus boga kesaktian geus aya gaji tos agung ha hayang nama hadi memanjikan sanes hayang boga padepokan ha ai batur mah ditawaran atuh panglamboga oge hayang kabeuli mobil leutik teh sadaya-daya purwa putra dalem tatapa teh parantos kaicalan sababaraha pusaka kaleungitan sababaraha pusaka leres di antarana keris pancarobah pancarobah leres aya teh anu dipake ieu mah nu Abimanyu nu pun anak Pancaruta. Sabaraha hiji nu leungit teh? Aya dua. Naon deui? Ali-ali ampal. Ali leungit teh imbalan. Jadi Pancarobah keris jeung ali-ali ampal teh leungit. Leres. Anu mawi ama dongkap ka dieu oge meunang 73 dina malam Jumaah kaliwon mah teh meunang soratan katinggalan hedorna dorna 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 jeung Gaib teh buru-buru panggeungkeun Arjuna anu keur tatapa kiwari aya di alas Wanawasa eta budak teh cenah kaleungitan ali-ali ampa jeung pancarobah buru-buru pangbejaan keun pamaneh dorna pangbejaan buru-buru ku kitu nama dongkap ka diri barengan ku aswatama teh nya eta pikeun ngageuingkeun hidep kasih ulah neangan juri ku teu kadeuleuk eta ali-ali ampa jeung pancarobah teh sabenerna mah aya nu maling tapi lain pun dia aya nu maling aya nu mau hebat eta bangsa teh da ujug-ujug teh aya dina irama. Kitu, atuh lain ge bangsa, lain ge bangsa teh kitu-kitu acan mah. Si
aing aya tapi lama trek ngalamar putih jadi cicing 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 sia tapak nyokel cicing teh kola sirup teh kitu kasep kusaha saur gaib eta teh ai eta pusaka teh nu matak teh oge bangsatna hidup mah dikukut wae bangsatna dikukanya dipaok na teh ku si cepot dijual duitna dipake kawin si cepot teh beger pan begerna teh ka jelema beunghar dijual teh ali-ali ampat teh baru kana teh jeung eta keris teh dijual ka kabul yeup teh tuh. Aduh. Ku si cepot teh dijual teh ali-ali ampat jeung pacarobah teh. Timbalan. Tak ku hasa kitu duitna teh dipake kawin tak ku si goblok. Nu matak ieu bangsa teh dikukut wae atuh naha ieu teh kumaha? Diperikanya wae bangsa. Aduh. Anu leres ama. Naha ilah adorna bohong. Ka Arjuna teh ka anak kitu. Malahan bilih teu uninga gara yeuh urang apurup urang teangan si cepot teh mung balik ka lemur mamawa awewe. Urang nyatakeun. Tepi nu damel kaula nun mangga gara hayuk ka si urang teangan. Malah aya kerja lah kerja. Sama mah. Hayu borok burawa. Iya iya hayu. Ye patih kana kasakti nyanak Astra Jingga Dawala. Ye, kawanu. Pek eta. Cing percaya wa dek ngagiringkeun maung barakasakan jeung sajabana satu gede satu leutik nu bakal ngaganggu. Moal, moal diganggu ku wa diaping. Cepot. Lan. Da geusah hayeuna mah dikawin. Muang ngintip wa pek warek dikumahakeun oge. Bah, ya we. Ing. Aduh, Bang Jateng kahoyong teh ti kapungkur ka. Aing jeung ngimpi lain jadi kitu. Bulan teh langlayangan putih cing yakin nyai yen bulan matara hileudeun manuk-manuk paseret-seret itu dina dahar nyaksian ka urang duaan leres ai kulon teh sanes wetan ai kidul sanes kaler lan luhur jeung handap jauh ka hartos ai pejakeun teh ka hartos cenah jadi ulis kan mangga atuh da parantos sahayeuna mas kaula teh nu salira leresna itu cinta ka akang nah asa kabina-bina teh capek akan jeng terus apruk-aprukan milerian nu tiasa ngegelehe dina pangkonan mangga mangga ka urang usapan bagian ini hirup ai da pukul bogohan Oh,
Garwa Dewi Wirginingsi. Ya, tingkar. Panutan kalbu bebene pamepe sate bubureuh anu geus maneh anu geus ngancik dina ati sanubari. Sanajan rupa-rupa perjalanan anu hese capek susah payah teu burung we geuning kabalinyu, Kang. Impian ayeuna geus jadi kenyataan, lain ngimpi deui tapi panutan geus aya di hareupeun kaula. Ya, meureun capek milarian kaula, ka kaula mah teu bisa sok teu puguh awewe. Pondok lengkah awewe mangka. Dinasti kersahyang dumampara dina rungkun-rungkun para Kurawa gigi deug boga rasa kaget nah boga pelet naon ieu si Cepot dugi ka masket ieu Dewi Wirginingsih putri raja ti nagara Giriretna itu kaya tingali besi-besi pajar ama bohong besi pajar akon-akon ayeuna mah geusidik geusidik tingali awewe na nepi ka kitu tuh dipelet ku si Semar da itu dae nepi ka montel gitu tuh eta teh perwatek ali ali-ali ampa teh pasti atuh nepi ka kitu tah peletna ali-ali ampa nu matak Arjuna make ali-ali apa sok ditutur-tutur awewe teh nya. Di mal entong baron ugeuli juga yang patut oge hayang.
Karyu nama? Beda jeung Ali Agrem eta. Untung make di eta deui. Wayahna si Cepot podarankeun awewena dek dikawinkeun ku Mang Karaden Mandra Komara dek dibantun ka Astina. Siap kaula sabar bubur siap. Sakedap geus aya hal-hal nu bari didugikeun. Aduh teu pina damang. Siap ya. Sok buru-buru bekem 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 bekem. Siap siap siap. Siap. Hop. Ah. Tobat. Ieu naon? Ieu teh ruyuk geus. Utang pati bayar pati, utang wirang bayar wirang. Tenyok ieu naon? Lah, Nyai. Wirgini. Nyai. Alah, montong Nyai-nya Aisyah. Aduh. Dupi pun bojok lu itu agan gini ngeceh. Diuk, sia. Teu tiasa ngulem da teu acan resepsi abdi teh. Pangna maneh kawin teh hasil tina pulang paling. Tapi agan di mana wae atuh dipilarian apan aing teh leungit ali-ali ampal. Olok iya nih. Leungit pancarobah. Numutkeun gaib anu katarima yen pancarobah jeung ali-ali ampal teh dipaok ku maneh. Ladangna dijual. Ladang nak dipake kawin. Uluh. Saur saha entong make jeung saur saha saur saha. Tegrakeun katigan pae. Nepi ka kieu. Nasib kawin janaon-naon oge geus pae. Ining gelis wirgining sih. Wirgining sih rek dikawinkeun ka putra Raja Astina Mandra Kumara. Nyai entong make jeung nyai-nyai tegrakeun katigan pae. Tujangka birahi megatkan pati deh iya. Milikan si akang udah kaya. San puguh duliat laksana geus paragat nyawa. Nya aite parantos takdirna kedah kia mamangah hidup pabrik kedah kalalakon. Takdir. Parantos jadi papas dan penghintan mamangah tegang pati ilang punya syawarga guna wiyaju. Papatan patah perlaya jahang bulan 14 tegenek sering timulik maupun bakti nurjal gede ada bulan. Tidak salah penting abdi ulun kumahula tangtoh siur kalpatan anak muka agan tiasa ngampun ten kalayan abdi yakin abdi yakin abdi teh te kumawantun eh kena pulang paling masin bujeng hingga kanyaring tingimpi-ngimpi acan te rumahos agan montong te di rumah sakin siya kanyataan anak siya biadi hees dinalahunan awewe kumuhun pun bojo etak hartina sia teh geus kawin. Ladangna atawa waragad kawin teh ladang tina ngajual ali-ali ampa jeung pancarobah. Sanes, sanes agad. Jangan abdi. Bapa, pengen bapa nyarek eta wae bakal jadi nani. Hampura, tawala. Allahu Akbar. Kurang ajar sia. Bapana si Semar Sidawala Sinalagareng si Siti Ragen ku aing dibabad kabeh. Walah dipaehan ku aing. Kayaan leuweung jadi alem. Rupa-rupa sasatoan ngadak-ngadak ngeureumkeun kagiatanana. Komo deui aya cahaya anu gilang gumilang lungsur ti awang-awang. Datang nira tangan.
kesempatan nyerat tangan temannya Bupati yang ramai. Dari pating jererit para dewa pating karocea kawah sandra di muka ngagolak iya teh gening gara-gara jalma anu tetua teu dosa prihatin nepi kan nandangan pelayan laras gitu. Dedeh cepot kaula tialang-alang kumitir sangiang tunggal nah aki maneh anu dina danget ayeuna nyaksi kana naon rupaha kajadian anu kaalaman ku maneh deudeuh maneh can waktuna mulang ka sawarga masih keneh panjang lalakon he lelemutan anu jauh gera cunuk nu anggang gera datang gera asup deui ngabaju miraga sukma ka asalna keris manjing warangka ngan ieu tatuna dina tikorona urang cageureukeun heula kulit patepung di jeung kulit daging patepung di jeung daging getih patepung di jeung getih teu sakara-kara hiji kahirupan gulung galang jadi hiji cager ini akan mengimpini payahan warjuna gelis ini pamajikan maneh teh pan dibawa kurang astina dek dikawinkeun ka anak Nasyudana. Bupi teh saje. Malaikat-malaikat teh atuh kitu. Hayang di paehan ku Arjuna teh euy. Itu di akhirat kitu. Pantari teh Akang teh ditung sareng beuteung teh. Malah boah itu melikat teh euy. Moal teu manalika eta. Yeuh. Da seueur melikat teh melikat naon ieu teh? Cepot lan lain malaikat cumuh cing tingali saha ieu sabenerna kaula laa ilaaha gusti aduh ampun cing lawas dilawas ka mana wae atuh apa kakaula numawi henteu cai teh atuna ari maneh satadina sugane bari duit aki ewon kalakuan kitu hayu kalakuan teh nepi ka kitu da seueur nuruna abdi teh si kewan kitu pamangijing urang jeung unggal jelema oge ke atuh anu salarasna teh saha nya Semar oge boga anak lalaki saha maneh jadi maneh ka kaula teh pernahna aki maneh Setiawan jadi ieu teh aki abdi nya mawa kapercaya menyari aki anom kene hari abdi incuna geus kolot geus beda alam beda alam iya ai aki mah geus alam luhur alam nirwana ari abdi mah masih kana di tapak alam namang nya eta bae kumaha maneh we aral da ngomong kitu ngan anu penting kaula teh aki maneh melaan maneh ieu teh leres aki abdi iya aki geuning kieu di dunya nya mun sagala kaalaman romantika teh geus wayah naja lamun mulus maneh di dunya pasti di akhirat nage bakal bahagia wayah na lain oge disebut alam panah alam ruksak
Dai dunya mah ku pangeran oge bakal diansurkeun kiamat teh ngan maneh ulah rek ngaruksak akhlak maneh. Keun weh diruksak ku batur mah asal maneh tigin yakin. Hartina istiqomah ajeg jejeg anceg tungut kalinduan tegedag kanginan. Cicing dina hiji kapribadian, cicing dina hiji pamadegan. Oh, laras. Nuhun, Kang. Nyai kumaha we da kawajiban abdi dunya mah kedah melaan pun bojo acan diruwet batur, pek cokot. Hayu pun bojo teh acan dina naon ku batur? Nah, dasar aja dina naon oge nu kitu mah tapakna. Ih, ari buaya. Tapakna sing kayo. Geuleuh. Acan karek dibawa ke negara Astina da budak lagi mungun da inget we ka maneh ke dupi abdi aki nepi ka masket eta istri ka abdi kumaha teh apan maneh mah turunan eyang turunan aing eta teh awewe teh panempo batina geus awas maneh teh batok bulu eusi madu. Tah kitu pot abdi teh dituding maling itu di paehan jaki maling naon siun maling ali-ali ampa sareng pancarobah rumah sak maneh maling loh henteu kuhal sakitu Dorna. Oh, Arjuna teh kapangaruhan ku Dorna dumeh eta putri teh rek dikawinkeun ka putra Raja Astina geus kapiheulaan ku maneh nya ngasut ka Arjuna. Oh, kabeneran Arjuna keur kalengitan eta keneh engke oge bakal kapangi. Sing inget yen silakat jeung salamet na jalma teh gumantung kana amal perbuatanana. Nuhun, Kang. Nyieun eta tatapakan maneh sorangan ayeuna mah. Nuhun, Kang. Jeung Arjuna perlu diwarah ku maneh. Ah. Dewi Wasmanda abdi ngagetu sirup deui teh gerah kitu. Ieu mah warah lain tina ngewa supaya manehna ngarti ulah kaburu ku nafsu teu payu siji pamingpin kitu patut teu gining aya di pamingpin teu layak aya di raja teu payus aya di ratu papayung tinakan ka mana karep. Oh, laras. Oh deui teh dunungan dewek ngasa ku kabina-bina ceung euy. Ah nya kitu teh warah. Ah, geuleung ke. Dina surat kabar cimuran cepot amuk-amukan Arjuna diteunggeulan. Ya muhun atuh. Atuh lamun langsung kitu mah nya cilaka, ieu mah maneh teh kudu nyumput buni dinu caang negrak bari teu katembong. Carana? Carana juga dek disalinan ku aki. Jig. Maneh mani tuh dina cai. Kalayan mani teh langsung ngejeung bajuna ulah dilaan eta pakaian kabeh. Saya jukran apan maneh teh rek nyokot pamajikan kudu gining kudu bersih kudu sehat tapi. Kudu sehat ulah kuleuh kitu tapi da si nyai mah bogoheun iya komo bari jeung sehat kasep bakalah beki masket ke si nyai bakal pohon mah abdi moal sabab pamajikan maneh waspada permana tinggal beneran rumah tak dewek hayang boga pamajikan kana eta ge kitu. Nu matak dewek teh hayang nyaleng oge waspada ku majikan aing mah. Heuh. Ningker teh ditu ti dieu. Wah, marukanan kumaha. Mani dek ah. Oh, gejebrus mah. Astra jingga sareng seneng gejebur sareng bajuna. Karasa tiris hanyat deui nanging. Salin jinis jadi manusia anu sahayaan ganang tur pertengtang datan nira tangan demam datan nira tangan demam dengan pemilinan lama dan nira kang sangnya prata. Hebat pakaian maneh gining gitu anjing reretuhnya ala
make karemong. Ari geus bebersih mah aya karemong. Karemong kayas. Duh, aduh. Aduh. Hebat maneh pot. Yeah. Nggak modal hirup mah. Ya udah yang syiri. Eta kaluhur make masker. Halus. Tah kitu mah moal kaciri ngan kaciri nang kadina sora ulah diangerkeun eta sora dehemkeun. Dehemkeun. Naon teh? Sora ke di mana geus aya robah, pasti robah. Ayeuna nya. Ya. Tah. Tah, ngetik teuing atuh. Kada bisi. Hanapkeun deui saeutik. Kada bisi jiga. Ah, nah teteh. Jiga supir pribadi ngaleutik ka. Tapi noda mah kaula nun, tagening. Ayang. Ah. Tong dikitu-kitu atuh. Tepi loda mah kaula nu ngahaturkeun semasungkem ka nya panjenengan Eyang. Tong manja sia. Eyang. Tepi loda mah kaula nu bade ngabantun pun bojo. Ka astagfirullah astina. Tong ka mana karep wae atuh ngomong teh. Dewi Wirgining sih kalayan bade malas pati ka Arjuna nya ngan eta ngaran kudu diganti Asawios ngaran mah Yuwir Raden Putra Bangbang Astrajingga ame enakeun nanging upami bade ditambihan mangga saha Raden Putra Bangbang Astrajingga Mardiano Tuturihan Dayani Simalakatur Linur Kasino Kapolata Kali Kasino Kapur Nasapiro Kana Kato Mana Mana Kate Hato Bakata Kale Hata Asyikan Wak Hehehehe. Oh nah nah ibat saya ingat tuh Cisok balikan deh hilap deh ya. Saha tuh pingaranan deh ya pingaranun maneh teh pake we ngaran Eyang. Eyang teh saha? Ngaran Eyang teh Sang Hyang Tunggal. Ngan make wibawa. Jadi Sang Hyang Tunggal wibawa. Kewas. Pantes. Saek. Nang nila kuda Sang Hyang mah kada sakti Eyang. Kada sacinuh metu sakecap nyata. Sama sagi jeung pangartina. Eyang dek marengan maneh. Maneh mah jadi corong Eyang kene Eyang nurek nyarita mah. Ngan di mana aya anu serius ti jero omat ulah dijegal ku ngabodor. Da ka kumaha tuh? Geus sakali-kali mah Eyang hoge di jero hayang seuri. Saya ya kitu pek geura peureumkeun Eyang dek ngahiji aku ngaran Sang Hyang Tunggal Wibawa. Mangga. Tan sakan. Kuat. Dek ngabantun pun bojo kana gara astina kan sa Dewi Wirgining sih. Mangga didoakeun. Kalayan dek ngawara Arjuna anu aya di Madukara kan sa. Allah mang. Sabab manehna teh geus ngayakeun tindakan ka mana karep. Oh, kitu. Padahal atuh meureunan sagrupa oge meureun kaula teh kudu ditanya heula titik-titik nepi ka bengek. Numutkeun yuridis kumaha? Numutkeun eta kumaha? Nya. Hartina teh hiji pamimpin teh kudu neteta rajin insya kamlanung tiklari mapai bukti jeung curuk kalungan mapai wahangan mimpit amit ngalamenta eta ieu kedah supaya ka itu teh ulah melengkung bekas nyalahan nya kan melengkung bekas teman nyai Wirgi
giring sih kuakang dibantun ke Astina. Sok kaulah gerak ke pungwakul buaya malam. Astra jingga anu panantos jadi satria. Leres. Atuh, dawala sareng Gatot Kaca oge. Penak sareng Prabu Batara Kresna. Yen kedah ngariung di Madukara margi aya wartos Arjuna parantos sumping ka Madukara. Atuh Semar oge titu turubun titu maritis. Kengeng wartos yen Arjuna parantos sumping. Raka Batara mangalingi sampurasun rampes. Si Semar, semohon pernah di jalan. Oke, Dawala. Kabeneran we ka dieu si Semar dina mareka itu. Iya teh naon nun diuk sia. Oye, naon paman? Ya ada. Kali. Ingat wae kapun lancik buah-buahnya di jen parepe. Aduh, kening agat diuk. Kula warga Semar Badranaya beceri ansaman. Mual uninga salira maraka Batara. Diuk kawala. Pak ditengel. Dewek oge hiji. Naon dosana pak? Iya. Sa
rene kakak ya lene. Ilujeng sumping raka batara nuhun nyai. Oge anak ing Gatot Kaca nuhun temen. Wilujeng sumping oge atuh jisim abdi kulan geningan palantos muli Allah ulah kamana-mana Semar dawala cuma mangga dipaehan paing kabeh Allah paing kabeh Allah paur ieu murang maring ieu ancam deui geningan janten tah kitu nu macak ieu berak beas keur pakir miskin tetepikeun akibat eta ai urang jadi hiji kokolot kampung tetepikeun ka rayat leutik ai dipiapean teh jadi kitu akibat si walatra lain dileg-leg ku sorangan dibabuk siah aja nepi saparapatna kasaha teteh kanu kitu da bapa mah henteu. Ih, sudah tekan dewek. Ngarana ge raskin atuh. Dan duit ka Kak Udeng eta teh. Di mana, Yai? Dina salameting sasasih langkung teu aya teh. Anu mawi. Di mana, Paman? Rayi Arjuna teh wangsul tatapa. Oh, mulih tatapa. Nah, ari mena tong muji sia, cicing. Cicing atuh jempes pugu dunungan geuleuhun. Aye dunungan keur ningang digeuleuh ulah cekcok cicing ge. Ulah sakala ditaros. Tendang ge nyaahun deui. Nya ulah sakala ditaros. Ulah loba omong. Malah antong nyampur ge acan mun bisa mah. Sakalian dunungan keur bendung kitu teh bekem sakalian. Tatapa teh naon maksudna? Maksud nama Raye teka isalan ali-ali ampal jimat oh sarang pusaka pan sarobah teu aya Allah uluh lajeng nya aya soratan katinggalan yen kaula teh kedah hudang tina tatapa kalayan merebeja yen ulah neangan jurig nu teu kadeuleu. Jadi si horeng eta ali-ali ampa teh cenah dipaok ku si Cepot. Sareng pan saroba uluh paingan. Paingan dewek piteuneuh. Eta ka sang tukangna teh geuning. Ya lumatak teh oge anak cilaka bapa kababawa. Eta hana cara kaeta teh sabaraha. Nya. Matak tong make jeung aya ilmu hanacara Kang kemah kitu ieu mah bebenyit tepi ka kitu tah ulah salah ngahartikeun nya bapa asal sorangan jadi teu aya na ali-ali ampal sareng pancarobah teh cenah dipaling ku Astajingga leres dah duka kasaha dijualna. Ya meureun da pugu bakal payu jutaan. Jadi meureun ka dina si Kastop. Ari duitna atawa ladangna eta pusaka teh cenah dipake kawin. Ka urang nagara Giriretna ngaranna teh Dewi Wirginingsih. Uluh. Buah heueuh ya si Cepot. Buahnya. Buah paok buah pa nyana eta da ge molana teh teu meunang dibuka ku abdi ari teh buah samping dewe ke digubug geuleuh teh jadi kalau orang ari bapa deh putuh maneh ari uwa kalau kali ai manawi teh dianggap panyol we kitu eta gaib teh ngan piraku nanging naha atuh kumaha Leresue kaula wangsul ti pangtapaan mudun teh aya hiji tempat anu endah ai ditinggal teh di dinya si Cepot keur nyangkerewe dina lahunan awewe jeung pamajikanana geus kawin leres eta teh putri raja ti nagara Giriretna openak timalan lajeng
Kaleresan penak sareng rombongan ti nagara Astina cenah bade ngalamar ka eta putri nanging keparantos kapiheulaan. Hay sangam kaula teh copot teh putrina bawa ka Astina. Kawinkeun jeung Mandra Komara. Si Cepotna ku kaula teh dipaehan. Ditandasa leres puluh-puluh. Lanjut silai geus paeh jang. Gusti. Layona nya panginten lainna mah parantos beak dihakan dedemit leuweung. Deudeuh. Yai. Nepi ka hanteuna kan ilahi geus upami kitu sarana yai. Bilih melengkung bekas nyalahan ge kajadian. Tenang. Bawiraos akang ieu teh sanes ti gaib tapi ieu teh ti jalma anu katingali. Oh, geuning. Ya, da Kangjeng Rama Guru Resi Kombayana oge wartosna teh ti gaib panggeuingkeun kaula uninga ti mana da kaula teu mere wartos ka Kangjeng Rama Guru yen bade tatapa di dinya tapi geuning penak. Sesangka ya. Barang nu juraos impal wacana sapraptanipun. Ia sang yang tunggawi bawa mulih di nagara Astina nyanak garwa na Dewi Wirginingsih margi di nagara Astina nuju amuk-amukan. Nyata maksad nama nyuhunkeun Dewi Wirginingsih jelaran urang Astina sadayana teh anu kiat nandangan kasaktian ia sang yang tunggawi wa teu digelarkeun soteh waktos tengah widian. Leres kahartos kahartos bisa. Ayeuna parantos dumugi ka ieu tempat. Arjuna! Walah, saha teteh cocorowokan? Luh. Saha jang? Saha teteh teu sopan? Teu sopan jelema teu salah eta. Nu demo kitu. Nya sampurasun. Rampes. Saha? Nyai, kaula nun, antosan eta tukang baso. Ya. Akang rek asup ka jero. Mangga, mangga kaula nu nupi artosna bilih hoyong baso. Nganyuk. Bejakeun ceuk akang. Saha ceuk jero? Sampurasun. Urang dieu. Satria rampes. Rampes. Kenalkeun hiji-hijina sasampean. Karan kaula Arjuna, kaula Kresna, kaula Gatotkaca. Dupi ieu? Isi mah abdi pun Semar sih. Semar? Sumuh. Itu? Dawala kulan. Hapun ten kepengeran? Sae-sae. Goreng patu teuing hirup teh. Umur Kang Wani ge jauh. Anu tukang jiga kalkum. Anu hareup jiga penguin. Pinguin meureun kumaha ieu we? Na menak teh nepi ka teureuh geus kitu kumaha teh? Saha anjeun satria? Ngaran kaula Sang Hyang Tunggal Wibawa. Uluh uluh. Sang Hyang geuya. Alah. Nah, mun aya Sang Hyang haok polotot. Ngaran teh Sang Hyang Tunggal Wibawa. Teu pino. Di mana? Hah? Di mana anjeun? Kaula? Iya, jauh. Iya, jauh teh di mana? Kaula? Ti tadi. Di mana? Di mana? Nah, ngomong jejang. Hari kitu naon maksudna anjeun datang ka kieu? Kaula teh keur ngalalana. Keur ngalalana kitu aya awewe ceurik ngabanginik. Aye eta awewe teh keur nyeungseurikan layon. Cenah mah eta teh salakina, salakina teh aya nu maehan dipaehanana ku Arjuna. Leres. Kitu. Cenah mah salakina teh ngaranana teh Astra Jingga. Kulantaran eta awewe geulis ku kaula ditanya sekeng nyai daek dipilihkeun ku pun kakang anu ngaran Sanghyang Tunggal Wibawa.
cek eta awewe mangga teh teuing da ayeuna masalah laki parantos mati asal kaula mah menta pangmaleskeun pati weh kangaran Arjuna ngaranna Dewi Wirginingsih tah kaula teh janji kapun bojo anu kakasih Dewi Wirginingsih dek mulangkeun kana kanyeri manehna salakina dipaehan ku Arjuna naha bener Arjuna anjeun geus maehan jelema waduh teu salah memang kaula geus maehan si Cepot dosana maling pusaka ngaranna Ali-ali Ampa jeung naon deh jeung Pan Saroba bukti si Cepot maling sana gak hukum aja mati kudu ditek-tek ditek-tek tapi kabenge kudu ditek-tek aja Indonesia kamalan hiji bukti dua pengakuan kaopat kaopat cari hati lura saksi bukti nah ujung-ujung dipayahan nah ya pemimpin itu patut kurang ngajar sinap kayak katet kaca tewak tak si kurang ngajar wah ributnya pak pada jang malah jawa ingat Satriati mana eta teh nun naon Satriati mana kawas nute apal we imah akhir ayah nah kuningan jang kuningan amu yang era ayo jang mun bisa anjeun ulah pipiluan naon ieu urusan kaula ieu geus jadi urusan kaula nah kaula salaku ulah tamtama nagara di tempat saha sanu dekat saukeun saha saha anu baka ngayakeun tindakan teu hade nganu harti Gatot Kaca baka ngayakeun tindakan leuwih tina ka sampean oh kitu ieu tegala tega pati ieu laden ieu kuy poe Woi. Wes. Maju sia. Hebat. Tinggali gak goler paman. Bili tuninga tuninya hirupi Edon kau lama datara ribut pas saya mbak lulus Allah Arjuna tenyo jago sampean gak korer ta Gatot Kaca, paman. Kunaon namruk itu? Waduh, leles, paman. Asa jadi kapuk kaipunan kapas kau jana. Tadi kumaha kumaha jon namruk beye sia kalakuan deh. Sadaya daya. Pantas pahlawan beye gitu. Kunaon agante jon namruk weh? Duduh teuing agar. Leles dola. Lan? Leles. Tuang heula tuh. Ini beyek itu muntung kemana karab sia nyebut beyek nya beyek ayo keokan mah beyek itu awas ya beyek awas ayo itu mana beyek awas ya beyek Gatot Kaca ulan mun bisa ulah pipiluan oh gitu waras menjati jati itu makanin waras uya damang ulah jauh tiwa didi we nanging aya priyogi kita sekedap naon aya sepriyogi we
Carek agan. Naon? Carek. Bilih silaka gitu. Bilih kalepasan. Marga enak tenuju larangan bulan. Bilih kalepasan gitu. Eh benar, apa itu larangan bulannya? Ulah kemana-mana. Oh, gua mau kapal luar gini wala. Raka Batara jadi tulungan gening eta satria teh sakti mandraguna saciduh metu sakecap nyata nyebut leuleus atuh kaula teh puguh we namru keur mah teu neda teh anjing-anjing. Jadi nyuhunkeun senjata pitulung. Oh kitu timalan. Ieu teh sawatawis salira getas harupateun. Geuning. Salosna mah sanes Astra Jingga anu maling teh. Ih, naha saha atuh da ieu mah? Ih, ieu mah anu aya patula patalina sareng kajadian anu parantos puluhan taun ka tukang. Ieu teh hiji balitungan. Cing emut yen urang mah manusa beda jeung sato. Seperti anjing buduk di jarian paeh nangan ukur sebat bilatungan tapi jelema sajabati bilatungan tebakal pangih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewangan anu beurat teh balitunganna eta teh jelin bilih teu yakin mangga tingali ti pengker yayi imalan aya wano jatuh nu dikedeketan ku Sidawala. Alah ceking gitu raka batunya ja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 j
eta saha istri teh unyuk sumangga kaula. Semah kapi hatur teteh. Lah jol teteh. Ya teh nyebat teteh. Nguningakeun abdi teh adina cepot dawala. Tobat. Ya teh adina salaki kaula. Sumuhung. Aduh deuteung dawala. Sangka teuing geuning bisa panggih aceuk teh rayi aye gareng di mana teu ka dieu sareng nuju itu ngala talus Bogor nuju Ceporo Bonteng nya sareng mah ageung leres pun lanceuk teh seun dipaehan bener bener pisan dawala acik teh hoyong munyungan ka Kang jeung Ibu ka tumariti sae kulan penas ti kersahyang tu mampara ieu ieu cakra udaksana nyasar ka ieu putri leungitan pelebih hilang tanpa karana jangelek jadi mustika ali-ali ampal kagungan Arjuna. Kereta ayah Ali nggak ganteng. Aduh, Gusti. Aduh, Raka Batara gini Ali-Ali Ampat teh Wanoja tuh numawi teh oke. Etak. Anak aing biuk sajurelat nyai anak gua nyai penasti kersahyang tuh mampar. Iya, patih di negara Giriratna karena kasakti di samar ku cakra udaksana ku kresna lengit tanpa hilang tanpa kerana jadi pusaka pansaroba kagungan Arjuna. Ayo.
jorelat anak aing jeung patih bieu ka tenyo. Gining si anak ama ama teka edaran lang-lang lilin kawas butel itu nyai maksudnya duduk keing biasa jorelat ayak bet nyai teh miuni palebat kamana Kresna Cakrawdaksana nyasar ka ira jati nagara Giriretna pulih ka jati pulang ka asada dia kumpulan tina kapanasaranana Bambang Ekalaya anu aya di alam beda jeung manusia. Arjuna eta ali-ali ampa teh nu kaula tapi parendene kitu kaula kanyenyerian ku Dorna. He Dorna, awas bakar neangan jalan sajabati ieu. Arjuna ke amui naon ya sing hawatos kana kurungan punana mangga geura mulih we geura mulih pulih parantos parantos nunjul yatin nunjul repeh rapi. Nah naon aja aki-aki teh geus jang da dewek ke nyaho silaing teh geus eueuh naon deui kaula sanghiang tunggal wibawa si cepot sia teh ulah kumaha ni kitu Badranaya. Siapa keur kaula dina waktu ayeuna manusia hirup di alam ieu lamun teu buyung ka hidung lamun teu buyung anu jadi bapa dina harti maka doraka manusia nu model kitu tuh. Aduh cepot dan ampura nyagakeun sadaya daya perjuangan abdi lan. Alah jang ulah maka tah kitu ka pamirsa sadayana anu nonton dina TV na sewang-sewangan muga-muga cing baleunghar cing parjang Yosua ada geulik nya atupun kitu di akang dina waktu ayeuna nya euy ti romongan ngiri harja tilu nepangan teh sakitu we rupina ieu mah etang-etang kulum sonten-sonten pamungkasna mah mudah-mudahan minggu payun tiasa tepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.